nya. Hiji, dua, tilu. Ulang tahun, guys. Ulang tahun, guys. Ulang tahun, guys. Tuh, ulang tahun. Isi emak ulang tahun. Ah. Ih, imah. Caangan ku dicaangan anak. Balah kene bae balas aing. Sultan di kemana boyo? Abrak tah jadi anak mah rarame sih. Eh, boga anak hiji ge Sultan teu bisa diandalkeun. Puguh can aya beas-beas acan. Kudu aing bae nu leumpang. Aneh teuing aing teh boga anak hiji ge. Haresa aing titah. Aduh, aing udah ka warung pararanas ieu. Eh, ieu mah, kenalan ya? Teu kenalan, Mang ka mana? Aing ka warung mau beli beas. Ke sakalian hayu bareng. Ayo bareng bareng lah, mumpung aing mau baturan. Aduh, kumaha geus kieu nya? Dagang sayur bangkrut di hutangan. Rek dagang nu lain teu boga modal. Minjem ka bank, kudu boga pamajikan cenah paribasa. Mana aing ikan modal segini? Ih, aing ngalanjung dah. Ya, karek mah inget aing ya. Si Makdun ya boga hutang keneh ka aing ya, urut sayuran teh. Tagih ku aing lah lumayan ya. Eh, Wang, kemana dia? Dek nagih hutang aing ka si Madun. Dia laki-laki milik hutang. Hei, Haji, sambil milik hutang gitu dia mah. Dek nagih hutang aing mah. Emang Makdun jalan kutang? Nyok itu mah aing meuli hiji. Heh, aing geus je kumaha dia bae lah. Aing mah geura dek nagih hutang ieu, teu goblok duit. Woi, Ki Wong, meuli kutang bareng jeung aing hayu. Dia nak meuli naon ieu, Pak? Teu nyaho rek meuli naon bae. Mandun rek meuli naon? Meuli beas. Geser. Tarehe amatnya. Aing di imah karesel, ringan ulin lah. Ih, iya lembur meuni rarehe, budak. Nya nganterkeun ieu paket ka Jahadi ka Jahadi. Mudi dia mah lemburna garelo kabeh. Saya nya Raden Kiwong Wisesa. Sesa naon sih ieu? Sesa kelong gitu. Ah, sesa kelong ini ngarehe aing nanya ka saha nya. Aduh. Kangen atak. Aduh, aing resep serodot pengen ngaguli sama macem. Ya ratul nyaruri deh aing. Aduh. Tah, kebeneran aya jelema. Nek nanya aing cuman, tapi eta jelema apa kelong nya? Halah, sting lah aing nanya bae. Woi, Mang. Numpang nanya, Mang. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Wow. Woi, dia wawawan kasupan maung tadi ya? Ih, dia lain bantuan aing heula hudang. Kudu aing nyareri awak yang tos nyungsep tah dia tapakna ge dilakong. Bertanya naon gitu dia? Ku aing dek nanya yo, di mana Raden Kiwong Wisesa di mana? Di dia mah eueun arana Raden Kiwong Wisesa. Non Kiwong ieu mah non Tumbila mah aya tuh di ditu tuh imahna di pojok. Oh, meureun di dia tulisanna ge Raden Kiwong Wisesa. Nuhun ya. Nuhun nuhun dia beri ngebuk dia. Aduh. Aduh, dah. Paket aing dong nanya nu dibawa-bawa. Wah, nya. Yang teu goblok duit ieu. Aduh. Mang, pakai saya Mang. Kamu nanya, Kamu bertanya-tanya, ini paket siapa? Biar aku kasih tahu ya. Ini paket Raden Ki Wong Wisesa. Kamu tahu di mana alamatnya? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Rumah Raden Ki Wong Wisesa. Kamu mau tahu orangnya? Ini aku orangnya. Wow. Oh, ini paketmu ya? Jangan lupa bayar ya. Oke mang, oke lah mang. Kita ngomong-ngomong eta buk cukuran eta. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Biar aku kasih tahu ya. Ini cukuran cekmek ya, cepat mekar. Aduh, mang, kela nya mang nya. Ya masalahnya yo, urang can boga duit yo. Karena kena nagih hutang. Yuk antar heula yuk nagih yuk. Ka mana? Anu si Makdun. Hei, dia mah mesen paket teu boga duit. Atuh kumaha deui? Atuh saya tagih heula. Irma. Irma. Kemana si eta? Sok nagih nembalan. Apa diculik om-om gitu? Geus lah, ku aing gangguan be. Ih, ja itu si Irma. Irma, Makdun, geus di mararana. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya, kami tes di mana? Biar kami kasih tahu ya, kami tes di warung, beli beas. Tahu. Oh, pajar mamai mentos di mana bae? Kalau dia kenal nih dia mamai. Ma nanya, ma bertanya-tanya. Biar aku kasih tahu ya. Aku lagi nungguin si Irma tikar tadi. Wow. Hangus lah, ane balik heula, aing can ngejo. Wow. Hari dia nungguan aing di dia ngan. Tadinya main dek ajak ulin, jangan karesel. Ngajak ulin ka mana? Atuh ka mana bae? Dia ulin lagi sore ya, Mai? Geus atuh ulin di mana bae? Irma, kunaon? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Sini ya, kita kasih tahu, kita lagi ulin di dieu. Wow. Oh. Ari dia ka mana, Ji? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Biar aku kasih tahu ya. Aku kan dek merek sadako. Wow. Ya, Mai, apa? Nah, tanya-tanya. Nuhun ya, Ji. Mamai. Tanggal 29 2022 merek sadako tah 2000. Ji, aing mana pira aku semua dong. Eta bisa dapat bagi dua. Yang lempang aja. Jangan sadako aja aing. Ini kemana, Ji? Kamu nanya dek ke mana? Geus tuturkeun aing bae. Dia nanya nanya. Woi, Kiwong. Di kemana dia? Kamu nanya. Jelas dari Hek naon? Kayak sabar. Aing karek beres doang ya ngejo ya. Iya ngetakeun lauk ka aing, untung boga kolam lauk. Jo kene tah ieu. Ah, dia tah. Biar tadi. Madun. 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 Jalan jelema. Ma, nu gaduh rompok ka mana, Ma? Allah, bukan mana geus pindah. Oh, geus pindah. Tah, di mana tah? Rek naon ka dieu? Ngata duit. Duit naon? Utang kamari teh sayureun. Oh, utang si utang teh nya. Oh. Nah, can dibayar. Can. Kegeblagan beta saya jadi anak. Paket naon kitu dia? Ya, kamu. Ya, kamu nanya deh ya, beureum aing mau nanya ka sia ya. Naon kitu eta naon? Sepatu. Sabarahaeun? 25 tah. Ih, bogana ge aing 10.000 ya, sutuna ge eueuh tah. 10.000 perak. Kumaha dialin? Tuh geus 10.000 bae heula. Atuh mah nya bae paket diutang. Talangan bae heula ku dia. Atuh teu boga kumaha nalanganna? Atuh hen 15.000 perak ya. Atuh teu boga ini. Geus bikeun bae kali tah rungsing aing mah. Ini. Geus mang Geus ieu mah. bikeun bae bikeun. 10.000 heula ke ka dieu. Dia kawan dia ke heula. Geus ke ka dieu deui. Ih, aing mau ngirim ka dieu we pasti be. Ih, gua ka dieu we aing nasibna goreng bae. Truk anu mayar. Ih, kamu nanya. Wow.